ngabuburit tiba dasar tapi ke maghrib sabar jam 4 jam kurang langkung 4 jam lamun aya maca Quran 2 jam 2 opat jus sajus teh setengah tuh unggah poe teh bisa hatam wae atuh sarasa minggu hatam saminggu hatam ieu mah kobat hatam wae kadenya tong ngabuburit di jalan ngabuburit di jalan ah ieu mah taleungitan ganjaranna tah ngabuburit mah nyang hadepan Quran sok ngabuburit mah jeung budak jeung pamajikan jeung kulawarga buka Quran gitu ada harus jeung kulawarga teh kan gitu itunya mun tiasa sadinten sawengi sing kengeng sabada juz 5 7 sok paksakeun kok siteu kitu heh jajaran atuh di ayeuna ieu mah geus karolot can bageur keneh wae rega dagar sakarat sok sing balageur gerak ke benten aya luar biasa ruhani urang beda maca Quran komo lamun bari khusyuk mah bari hudur komo maca weh lah luar biasa ya lamun aya ngabuburit bada asar tapi ka magrib 2 jam berarti kengeng 4 juz Masya Allah bisa tak sapoe 10 juz waduh Masya Allah 3 poe hatam tuh ngerti sandri lain hees wae itu ah ya mah kerek wae nya sok diajarnya diajar sararea sok diajar paksakeun kepaksakeun mimitina ngawitan abot teh gerak ka ditu jol lancar nikmat nikmat ya sebab ieu nu ngotoran hate urang teh dosa nu ngotoran hate dosa lau tahurat qulubuna lama syabi'at min kalamillah lamun hate urang bersih urang teh bakal betah maca Quran geus bararetah can maca Quran eta eta aduh wegah wae pake maca Quran eta kotor hatena sok ti ayeuna lah diajarnya diajar mun teu tiasa 5 juz nya sajus atunya sok minimal sadinten itu usahakeun ulah kakan kakatun kahartos jadi falaisa yuhramul maghfirata fi illa man tafahasya iradhanillah maka henteu kalakuan dihalangan karena meunang hampura pina bulan Ramadan kecuali jalma nu geus kacida hatena ngalieus berpaling hatinya sudah sangat tidak ingat kepada Allah geus teu ingat ka kapangeran waduh bahaya nu kitu ya geus teu ngarasakeun agungna Ramadan mulyana Ramadan dianggap Ramadan jeung luar Ramadan geus anggap sarua naudzubillah summa naudzubillah mudah-mudahan sedaya diraksa ku Allah subhanahu muslimin muslimat sedayana diraksa ku Allah subhanahu dijaga ku Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan sedayana kengeng hampura ti Allah subhanahu wa ta'ala lebet kana Ramadan sedayana keng rahmat Allah sedayana kengeng hampura Allah sedayana kengeng kasayan-kasayan ti Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin wallahu alam biswab ilail marji wal maaf jantan kaping hiji Ramadan ngantosan pengumuman ti pamarentah sakitunya oke sim kuring nada hampunannya kasadayana jamaah kasadayana dulur-dulur baraya-baraya sararea hampura bade mayunan Ramadannya pilih ayat kelepatan di hajaboh tegaja nyuhunkeun di hapunten ngahapunten kitu deui sim kuring ngahapunten kasadayana pami aya kalepatan ka sim kuring dibebaskeun dihapunten caang bulan 14 insyaallah nya urang silih bebaskeun supados urang lebet ka Ramadan teh bersih kengeng rahmat Allah subhanahu wa ta'ala kengeng hampura Allah subhanahu wa ta'ala dipaparin kakiatan kalau ngalaksanakeun sagala rupa ibadah oke di kepapan kakiatan kango ninggakeun sagara upi kaawonan amin ya rabbal alamin wallahu alam bisawab ilal marji wal ma